Aya can. Halo. Oh iya geuningan. Aduh aing mah gorengan urang beak. Aduh tinggal campoleh pentil hungkul. Iya di China aduh. Naon atuh? Iya wadah cai urang beak China, gorengan beak ari maneh kunaon? Ngabungkul barang batur. Kalau kah suri beak ku maneh seubeuh nya. Seubeuh we. Aduh aing mah teu balik sakieu. Teh teh. Aduh. Sopan pisan. Sok naon deui? Aduh. Iya gitu kebon si Cecep teh nu aya tangkal takokak tadi teh da. Bener iya tangkal takokak ieu teh nya nu kieu teh. Bener tangkal takokak. Ah, teu mawa koret mangkaning dititah si Cecep teh titah ngoret. Ah rek dicabutan we ah. Kuleungeun ah da teu mawa koret. Kumaha we carana asal digawe nu penting mah halal. Ah, geus datang ringan na uta teh. Nya, tapi teu mawa koret, kapaksa we kuleungeun ieu teh heula sementara. Dicilakaeun atuh ku panangan mah, ku leungeun mah. Teu mawa koret pisan. Henteu. Kumaha ri mah uta koret teu mawa, cai nginum teu mawa. Dagoan heula di dieu nya. Atuh jeung mawa cai nya. Nya nya. Koret teu mawa kumaha ieu teh? Cecep, Cecep, mun sakalian mawa opieun, Cecep. Mawa-mawa roti atuh. Atanapi belum sampe. Boga kebon kudu dirawat. Tekor nyiram euy, biar halodoki mah. Goreng sampe, goreng bala-bala, cai nginum. Mantap. Ieu mah. Hayang ngempol heula euy. Kumaha nya bingung. Duh, ngempol heula aing mah. Ah, ieu heula lah. Mananya? Apalah ah. Kene caina ah. Ah, ka mana euy? Keresek urang jeung tempat cai nginum. Wah, ieu mah aya nu mawa ieu sigana mah ieu. Ka mana nya euy? Ah, bahaya kepening keur mah uta ieu teh. Aing mah. Mana Cecep? Eueuh, cai nginumna, tempat cai nginum jeung gorengan sakaresek. Eueuh kumaha atuh? Heuh, ditinggalkeun ngompol sakedeung leungit di jalan. Mangkaning ieu lapar kieu ye. Ah, kumaha atuh nya? Istirahat heula we lah yuk. Nya hayu atuh. Duh, aing mah da amun teu nginum bisi kumaha onam kapingsan urang tanggung jawab. Tapi can dahar mun mah utana. Ah, aya aya wae aing mah ah. Paragi sakedeung tinggalkeun ngompol ieu teh. Tinggalin di dieu ka mana di dieu? Rokok tinggalin di mana nya? Eueuh, aduh aing mah. Aya aya wae ah. Alah, betul seubeuh. Ah, telepon heula ah. Kasih bebeng ah. Halo. ABG teh geus aya can. Beb, ABG teh geus pirim can. Can. Ah, aing ah. Ye, geus siap ye. Wah, teh ah. We gagoan teh hese ah. Ah. Ah, jeung jamung-jamung ieu teh. Ah, ah, aing capek ah.